Beunghar sawena sih teh. Dijualna dong si aing. Mahalnya. Eh urang mah nya urang teh kieu keur anu meuli toron urang teh keur bongkar. Tah bah toron kak datang cenah. Eta nu biru sabaraha eta cenah. Ge lah 8,5 cenah. Kurangan atuh tos sok kitu cenah. Oh iya alus cenah teh sami teh. Lalu nyuhun cenah ge. Geus teh 8 825 we cenah. Eh urang ningali boleh teh sabaraha sih os? 480. Berarti nu sabaraha bong eta teh? 400 4,5 mun batina lamun di dieu. Heeh. 4,5 kurang goceng kan batina. Dua lipat empat batina. Nu gancang beunghar meureun. Sisa 50 beungharna os di dieu os. Heeh. Kan tadina kalau aku kan jelema baheulana kan bogaan pabrik teh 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 nih. Kan beungharna os. Oh, baru buka gudang teh meureun. Heuh. Jadi tangkulak teh lah meureun. Kecuali manehna entehna dijieun di dinya tuh manehna tamang dagang. Ayeuna mah henteu os, di kemarin mah meulian teh meulian atahna. Dijual deui ka ditu. Dijual deui we ka ieu. Oh, amun eta mah penampungan amun tangkulak disebut teh. Baheula mah henteu ngagiring dirinya os, kudu aya bapana keneh mah baheula mah. Gabungan pabrik manehna teh. Ya, berarti kudu boga lapang jual.